100 siswa SD Ilu Biung Dina Senam di Mapores Cimahi. Eta siswa kudu mengaragakeun 12 gerakan peraturan lalu lintas anu biasana dilakonan ku polisi di jalan raya bari dipirik musik. Eta kagiatan dipiharep mampu ngarapkeun disiplin sarta kasalamatan dina lalu lintas di Angkalna Mula. Eta barudak lalincahna keur ngagerakeun awak, leungeun sarta sukuna bari ngagunakeun saragam lengkap kepolisian di Mapores Cimahi bari dipiriku musik jeung lagu. Eta kegiatan teh ngirut panitenan warga di sabudeureunana. Lian ti gerakan awak eta 700 siswa timang pirang SD di Kota Cimahi jeung Kabupaten Bandung Barat teh kudu meragakeun 12 gerakan peraturan lalu lintas kawas anu dilakonan ku polisi di jalan raya. Eta 12 gerakan tangan berlalu lintas teh diantarana eureun ti sakumna jurusan, eureun ti arah tukang atau ati hareup, sarta anu ti arah tukang kudu madu gancang. Pikeun barudak mah eta lampah teh lain hal anu bangga. Pangna kitu meh saban mingguna dialajar ka anggota kepolisian. Eta kegiatan teh dilakonan pikeun ngaronjatkeun disiplin sarta ngalarapkeun kasalametan lalu lintas tepi ka siswa leuwih maham ngeunaan katertiban lalu lintas keur nyinglar kacilakaan di jalan raya. Terus apa lagi? Untuk kendaraan, Diajarin sama siapa? Berapa lama? Sama Pak Joseph. Berapa lama? Cuman seminggu. Kegiatan ini adalah rangkaian daripada peringatan HUT lalu lintas yang nanti jatuh pada tanggal 22 September tahun 2018. Rangkaian ini merupakan salah satu fungsi preemptif pembinaan satuan lalu lintas terhadap adik-adik kita, mulai dari tingkat TK, SD, SMP, SMA, tapi perwakilan-perwakilannya tadi ada kita kumpulkan. Nah ini saban siswa bangun sarumangat naker midangkeun kamampuhna turta kakompakanana meragakeun gerakan tertib lalu lintas. Algi Muhammad Givari, Bandung TV.